sono sasi mama ya antos diputungan bunga rutaya bantingan bunga datang na raja na bulan nya eta bulan karaos kantun ngetang dinten urang bakal pendak jeung bulan suci Ramadan di mana aya peuting nu leuwih utama tibatan 1000 bulan nya eta malam Lailatul Qadar nu pinuh ku kaagungan abdi sono urilingan lembur nakolan pohkol ngudangkeun anu sahur abdi sono ulin ka lembur batu di pasa sore abdi kumpat kumpat Ramadan rek dongkap deui mawa 1000 arti puji kana dieu sajauh mana rasa cinta indah ku zikir saum jeung tarawih baca tasbih tahmid tahlil nambah kana tahsin subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Pedaran tina sajak anu judulna Sono Sasih Ramadan karya Rizky Rifati. Ieu sajak teh kaasup kana sajak epik anu diwangun ku 5 pada 20 pada lisan. Dina pada kahiji nyaritakeun rasa kabungah nu taya papadana, nyaeta bungah ku datangna bulan suci Ramadan. Dina pada kadua nyaritakeun dina bulan Ramadan teh aya hiji peuting nu leuwih utama tibatan 1000 bulan, nyaeta peuting Lailatul Qadar nu pinuh ku kaagungan. Dina pada katilu nyaritakeun rasa sono kana waktu di mana sok ngulilingan lembur-lembur bari nakolan bedug kahudakeun nu rek salaweun oge dina waktu buring sok ngabuburit jeung teu bentur. Dina pada kaopat nyaritakeun bulan Ramadan teh bulan nu ngandung harti bulan anu muji kana diri jalmi sangkan meunang kariduan ti Gusti. Dina pada kalima nyaritakeun bulan Ramadan teh bulan nu pinuh ku kaagungan di mana sapoe-sapoe jalma paloba-loba ngalaksanakeun